Pastikan sayurna, pastikan sayurna, pastikan makan api warna yang sayur hela tadi teh. So, so pasir sur, pasir sur, dia. Wih hela apa? Tengah panggilan kuda dema. Ayo, so arwi hela ku sayur napa kacat cepat. Aduh, kumana godam rugi cenah uh pamajikan. Wah, agit tinggal geus meunang ieu tinggal bisa aya cirian kitu lelena tingali. Anu aya cirian mah aya bonusan. Tingali, wah bos usong anu ngeureuyeuh mah. Wah, imun menang. Tingali pun bisa aya cirian tingali pun anu aya cirian aya bonusan. Tingali, tingali, tingali. Wuh, marareuna. RT, RT menang. Aya bonusan. Ciri tingali tingali cirina ka Dede Devi keterangan teh nya. Ke laporan ka dieu anu kenging bonus anu aya cirian lelena laporan ka dieu ka pribados. Ke bonusna dipastikeun ku panitia. Ayo wah geus tingali kakaran nu beunang teh 70 berarti 170 deui. Wah 170 deui dikobang-kobang dikobang-kobang. Ada jana si gacan menang, ada jana mengalah ngalung sar kalah guys rencana ngaliwat cina. Dede Devi, ayo. Bang Ade Hansip can menang. Aduh gusti, Bang Ade Hansip tidak akan menang. Bisa ngodok kan emang Ade. Ayo Bang dirungkup, kue Bang tulis tadi kobeng masuk dirungkup tuh. Tinggali kaos dinan, tinggali gejegur, kolam penuh tuh, tinggali. Wah, buru-buru menang. Tinggali, deh, Pak Meyangkut sayur nih, Bapak. Ayo, kakarat tilu puluh, nanti ketinggali tehnya. Tina 200, berarti 170 deh. Akit, ayo. Ayo, godap. Weh, si nyonyo kalah. Tinggali tuh. Nah, Mang Ade penggerut, Mang Ade tinggali. Mantap dikehana pula dah. Tah, tah aya sok lungkup. Tah, kalah benang ku Pak RT tuhnya. Ayo. Tinggali, tinggali. Lele mah bakal membes gara di nalutak nya. Oh. Tuh, nak lain aja lah kolor nalutak. Astaga. Tah, tingali. Wah, sari. Anu menang cirian saha tingali kade cirina taroskeun ka Dede Depi. Anu terangan cirina Dede Depi nya tingali. Tayo, anu geus menang bieu hijinya ka tingali jadi 28. Berarti wah, loba keneh. Elmi menangan ae mah. Ebi menangnya, Ebi pisan, Ebi eung tingali geura. Anger weh urang mah numpang karunya na mah kadehan sih teu rekeun mah. Goda menang, mang lu. Anak buah mah menang. Hai goda mah. Goda angkat goda ka luhur bisi ngaceleng. Angkat. Oh, lumayan yang ieu. Ya, itu. Oh, Dede Helmi. Aduh, iya. Cirina tinggalin cirina. Tilu, Mang Ateng menang berarti hiji dua, 34. Nyer Mang Ateng ada geus pinuh karese kok. Mang Ade ha, geura Mang Ade Hansip enggak nafsu kepegong. Aduh, cok Mang sing sabar Mang. Ayo. Disair-sair, dikobeng-kobeng. Tingali, payunun teh lele tah ku bae ge boy ki, tingali. Tah di handap kita, tah kumisan. Ah. De, iya. Maya geus nyiap-nyiap geus nyiapkeun ieu. Ngalah daun yang mais tenang. Yo, sing menang. Tuh, tinggali bos Ateng mah geus menang lomba. Bisa Ebi, Ebi mana sayur Nabi? Mana teh? Tuh, Imon tinggali. Wah. Egi eung rada karunya cang menang. Wah, saha nu menang itu? Saha nu menang? Ah, bapak dari wae. Wah, takol teh isi takol. Ayo ciri anda ini tinggal di mana ya cirina? Taros ke kada Depi, cirina nunggu maha. Oke, bisa menang bonus. Daya, kena. Daya cirian itu, sama seta, cirina.
anu ayah cirian tinggal ikut ke dia laporan. Oh, Detrisan tinggal menang. Eh, Detian. Wah, tinggal kita mama na terus nyenang keresek kadeng ngaceleng. Ayo Oga terus kenging cat ga. Oga cat kenging. Ah, tingali. Gak susah tingali kira mani merenung gitu. Kita dina kelek gua man. Ujang sendirin sayur ke letik-letik deh ya. Mama hijang namanya. Ah, sok diaretkan, kasih sikun, diaretkan. Ayo. Wah, iya. Sebatai lauk lobang sesana weh. Itu menangnya. Wah, itu tinggal itu bisa aja cirian tinggal itu. Tinggal ikut, kada ada depi tinggal ikut. Wah, itu yakin tuh kecelele. Ayo, ada jana menang gede. Tuh menang ada jana. Nah, anu ngereuyeuh mah tinggal dinan gera cupat capa we dinan mah bisa. Mana sayur Nadin kenging deh. Aduh, Gusti karunya ya. Aduh, gigiran nyanyo karunya. Ustaz, arek balik ya ulah mangkeun heula ulah. Tuh, saha nu menang deui? Tuh, Rian can menangnya. Tah, sahir cenah dipasihan sahir. Ya, Ubah Susong tingali Ubah Susong menang deui. Bapak menangan, geus menang urang geus sakilaun mah bapak. Ah, gebug deui, deui sini gebug. Nah, takone. Agit menang, bapak menang, berarti jadi 38. Tuh, 38 dina 200. Anu aya cirian saha? Agit ke pamitas beres sumping ke panitia. Kenging bonus. Wah, Agit selamat buat Agit. Kenging bonus di panitia. Eta geus ateng lain anu aya cirian sanes. Ah. Tingali Dede Depi anu Agit leres teh. Agit leres teh. Agit. Leres. Wah. Rezeki. Rezeki dari sini namanya. Wah, dapat lagi dari sini. Sok sing menang sur. Wah, Agit tinggali menang bonus. Wah, Rp20.000. Banjir uang saudara-saudara. Wah, banjir rupiah banyak sekali. Agit mendapatkan Rp20.000 jaga menang lele loba. Wah, tinggal ayah duanya kaya bonusannya. Ya. Berarti hiji deui anu aya bonusan sok mang atuh menang hiji ge are anu aya bonusan mah mang ade jadi menang loba urang ditungan teh. Oh, Agit tinggal Agit ge urang ngabaso ge urang ulin lah hayu. Agit jaba menang lele. Wai, jaba menang. Iya. Jaba menang bonus. Acan tere acara. Acan. Ya, tingali parabot ayo. Mang Ateng menang deui. Jana kenging. Waduh, ada jana kenging geung berarti Bos Ateng hiji terus ada jana 42, kakara 42 nya. Mang Ade Hansip teu menang. 42, kakara 42. Ade Hansip terus menang, Cang. Waduh, bapak bener ya bang. Rezeki nomplok deh isni. Waduh, rezeki deh isni. Deh isni, oke, bakar-bakar nyedenya. Wah, kenging hidup deh isni. Terus, ayo, bapak RT bacaan kenging deh nya. Deh, wah, Bang Cepi, dikali. Ebi ngili kena on, bi menit di tongan. Tingali bisi ayat cirian, tingali anu ayat cirian kenging 20.000 di panitia. Wah, nyonyong menang cat nyonyong. Ceprian kenging bayinya, Ceprian kek aegi kenging tuh.
Wah, kenging berarti jadi 48 nya tina 200, kenging 48 berarti 150 hiji deui. Ebi kenging berarti jadi 150 jadi 50 jejeg dah 150 deui. Wah, lele 150 ya kumaha. Ujang sabirin kenging cepi, wah bos Ateng menang berarti tami telu tina 52, 55 nah, anu panjang wang cepi, aduh tinggal ipi bisa bonusan 56 tina 200 dikurangi 56 betul, nah berarti 100 berada ya pasir ngobak ini, ngobak ini kamarana ilelenya iya marbes juga nama yuk, diintip anu bonusan dia tunggu sebuah can benang iji tuh ya, anu bonusan atuh 50 genep 50 ah, tuh menang wok 1, 2 digiring-giring diereb-ereb 1, 2, 3, jumping puluhan ah, tuh menang wok ah, can menang geneng sok di jaring deui, di jaring deui. Mang Ade ajakan tuh Mang Ade di jaring ameh menang. Oh. Cepi menang jadi 57. Tinggali bisa ya bonusan Mang Cepi. Tinggali, tinggali menang seueur mun Cepi mah nya. Tuh Neng Risma tinggali apa tuh? Tinggali aya bonusan sanes. Anu terangin mah teh Dede Pi nu aya bonusan teh. Nya, anu terangin mah. Ayo, nah katanya 57 tina 200 gara busti teh ngobak kene. Wah menang deh dosanya, dosa kenging deh 58 ah terus 58 can setengah nah yuk deh kela ayah balan deh bu can menang dosa tadi deh garis menang jalan gak wah itu sudah ngerogut nyonyo can menang tak ayo ketang bang balap nyonyo can menang yuk rasanya newak lele ete aduh gusti cacakan dina cai anu cipi Kang Ade aduh hidup Kang Ade Bang Ece tinggalin Bang Ade bisa ayah bonusan nang tinggalin tuh bonusan lain kade dedepi nangus kena kade dedepi tadi emang ngacang ya, lama ngacang aduh orang ambisi ya ah, dede-dede udah, wah, maninya an ngalungkan lagi ini tersadat Bang Ade menang, hidup Bang Ade nah, nyong, tuh, gunungan bagus menang, nyong tuh, berarti jadi 62 dina 200 dicanak 62 wah, 138 beli lele teh cara pun termasuk anu bonusan duanya dua anak dari etang tak sana setina 200